Bismillahirrahmanirrahim. Sapalih budak ayeuna kosong dasar agamana teu dididik ti ayeuna kumaha gerak engkena dulur kade arek linglung pangajian kade suwung putra kade reka pahung kana ngaji kade gaduh putra kedah didik mempeng masih keneh letik ilmu sina kapi milik ngarah taliti jeng apik mun putra tanpa didikan sok nyieun kaberengsekan resepna papaseaan anu bukti kanyataan lamun putra atah adol hirupna sok jadi tolol mun hirupna engges tolol paeh nage pasti konyol gera barudak ayeuna loba pisan nu embungna embung ngaraji dirina sumawon mun masantrena sapalih para sepuhna kacida pisan ngantepna tengah didik saenyana nurut kahayang anakna padahal saha gantina iwal ti para putrana tengah didik ti ayeuna kumaha kekaharepna alim ulama ayeuna lamun tos taya umurna rek saha deui gantina kedah pikir ti ayeuna ngaji teh eta pokona ilmu mah eta dasarna wajib urang milarina pada butuh sadayana gera contoh kanyataan pami aya kamaotan nu hirup kedah ngurusan ajeng nu mula saraan memeh dibungkus mandian memeh dikubur solatan kapan eta pagawean ilmu kedah ngabogaan nyolatan mayit temilu meren doana tetimu wajib urang tolab ilmu ibadah moal tumamu eta contoh anu bukti pagawean nu babari ngabutuhkeun anu ngarti mun perlu ngundang kiai lamun aya pisuliteun atawa piriweuheun angkat menak arengeun jalma
mangarti dibutuhkeun. Jadi jelas anu tepat, ilmu agama manfaat, nuguna di masyarakat, dunia sinarang akhirat. Dulur-dulur sadayana, kedah sadar ti ayuna, putra didik saleresna, ngadidik sing saenyana. Kapan saha deui atuh, gegentos para sesepuh, tengah didik sungguh-sungguh, umat Islam bakal lumpuh. Putra didik sina pinter, sina jadi jalma bener, kade ulah kabalinger, sumawon mun jadi bader. Asak itu dulur-dulur kadenya kepala putrana darah didik naos gitu ke pesantren. Hayu urang dukung anak sing malas santren. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.